Sanes, naon? Sanes bade ditikahkeun hidup teh bade diracun. Sabab urang Astina teh meunang beja Gatot Kaca teh keur naek daun. Di mana aya naon-naon moal kuat nying hareupan Gatot Kaca kitu. Tuh nya. Nuhun aki nuhun. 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 Eta rasa kau lagi kitu teteh. Hah? Sane suudon da yete. Sane. Memang kitu. Pemana atuh meni teu diangge paningali batin. Oh tah kitu. Lolobana dina waktu ayeuna teh. Jadi lain-lain. Jadi mikiranana ngan sabeulah. Mikiranana soal dunya wungkul. Dajjal teh nu kitu panonas hiji teh. Dajjal jadi. Jadi paningalina teh ditinggalikeun kana urusan dunya wungkul, cul kana urusan akhirat, jadi teu balan. Teu balan matak sabeulah ge. Matak nu gencang hirupna. Tah lamun pamarentah atawa pejabat geus kitu bakal ilang kepercayaan di mata masyarakat. Wibawa komara bakal leungitan. Gumawi. Moal aya ajen dihormasot pun di tukang ada di jebian. Hah? Di malam. Ya, tahu. Tah gitu. Kumaha atuh kaula ki ayeuna uang suh ka nagara diancam kene. Ayeuna mah da aya sabenerna pijodoeun hidup teh da hidup teh lalaki. Setiap lalaki pasti boga bakal boga pamajikan. Pijodoeun anjeun mah ceuk panoropong aki aya tubulah kidul. Didinya aya nagara ngaranna nagara Tirta Dahana. Kakasihna teh Dewi Dahanawati. Allah. Dahanawati, Dahawanawati, Dahanawati putrina Prabu Dahanadewa. Wah. Ayeuna teh keur disaemarakeun ku geulis-geulisna eta putri disaemarakeun saha nu bisa ngelehkeun jago saemara nu jadi jagona teh Patih Nagara. Tirta Sakti ngaranna. Ta eta bakal ngajodo ka putri eta. Ayeuna teh can aya nu ngelehkeun geus subul geus aya sabulana saemara teh. Waduh kitu aki gara sok tingali heula we awewena lamun bogoh milu saemara. Kitu sarana teh gelut heula. Nya. Resep atuh gelut mah ki. Oh, da hidup mah ahli nada diulik tuh. Ahli. Heeh. Mati jebat sanggup. Nah eta teh leres pijodoeun. Ulah, nah eta leres pijodoeun. Ye, geura. Bisi teu percaya pijodoeun hidup uji we ku hidup ayeuna. Ujina kumaha? Ulah make pakaian eta. Kahiji batur teh bakal segan, bakal sieuneun empu Gatot Kaca. Kadua na eta awewe teh joga pruke bogoheun. Teu kudu saemara. Ye. Yeah. Wayahna kudu jadi jelema hina heula. Bising ke hidup diparengkeun jadi pamimpin, hidup teh bakal bisa neuleuman kana kahayang rakyat kumaha? Ai jadi jelema hina, jadi jelema goreng patut. Tangke bakal bisa ngarasakeun kumaha karasana ai jadi jelema anu laleutik. Ngancing inget itu jelema nu galalede teh sabenerna meunang nu leutik. Oh kitu aki. Jadi kaula teh ulah kieu kudu nyamar. Nyumput buni di nu caang negrak bari teu katemong. Allah. Carana? Nya carana mah kudu salin rupa we ulah kitu. Salin. Kumaha carana? Nya upami bade mercantenkeun ka aki, ku aki. Bade disalinan ayeuna. Eta geuning. Sanggup.
Mangga ikitu mah etang-etang nyumput teh kaula. Dibebori ku Paman Arjuna abeh teu kapena. Tah kitu. Ya, ya. Jadi ngaranna teh parduka samu sunat. Sunat kalampa, sunat kalampa. Ulah aya lengkah kapiceun hirup mah. Saliring-liring dumadi sarengkak sapari pola teh kudu aya guna. Timbalan. Ulah tamuh laku, lamun tamuh laku teh teu temu badir, aya mubadir dina kataranganna ge pan sabagian tina amal-amalan setan. Aya mubadir mah timbalan. Sanggup mangga sok. Geraan niprek hareupeun aki. Aduh aki. Nah meni jo karaos sekanya ah aki ka kaula. Ih. Kaitu kanu kieu kanu kumaha oge aki mana? Teu aya istilah. Timbalan. Mangga aki. Sangem kaula mangga. Wayahna rep sidakep sino kutunggal mateni babahanan catur dria. Catur araning opa, dria araning angen-angen sir budi cipta rasa. Iye ge. Heh, timbalan. Heug. Aki dek ngagunakeun ilmu malih warna. Sok bersihkeun hate. Pantengkeun kanu kawasa, sangkan sapamunut ginuluaran sapanejatina kanan. Bau. Lajeng Raden Gatot Kaca meureumkeun socana. Iye ge. Lir, malam tumraping api sacidohing metu sakacaping nyata. Iye ge. Ye sang pandita nawa Raden Gatot Kaca. Gatot Kaca leungit diri sayakti ilang warna nu sanyata jangelek jadi hiji jalma anu hina. Udang kase. Aduh. Allah. Nah, jadi kieu. Waduh. Ampun. Moal salamina kieu. Moal, moal. Paur we, paur salila na kieu. Moa kapangih Gatot Kaca nyumput teh buni ayeuna mah. Aduh aluh yeuy. Aduh. Tah. Sora kudu digenti ulah kitu sora. Teu sah iman atuh awak teh sora badan. Kedah kumaha? Sora yang adat genti ayeuna nya. Timbalan. Sok. Dehemkeun. Tilu kali dehem lamun geus robah tah nganung harti ganti. Uhuy. Uhuy. Wah, hayu di kieu. Aduh, jadi lucu sorana. Wayah na. Oh, moa salila na kieu. Moa. Tah ngaran ulah Gatot Kaca. Saha? Ngaran hidup teh budak buncir. Dah beres, saibang teh mah. Budak buncir? Iya. Sugan teh budak pahati lalis. Budak buncir pinggaranan hidup. Budak buncir. Tah, wayahna heug milu saemara. Tangke di mana meunang saemara engke putri teh yakin bogoheun atawa henteu. Nah eta raja pelaturan meunangna manehna teh bakal bener ngagugu kana pelaturanana apa moal? Bikin nganyatakeun ieu hukum meunang jelema bisa dirobah ku jelema. Sae, sae. Sakitu. Mangga nuhun abah. Mudah-mudahan tong salamina kieu ah.
Moa. Moa kan pengorbanan we perjuangan pada ayah wae. Assalamualaikum. Sahat teh. Tuning. Aya tamu deui. Tingali wawun teh ka itu.